いっぱい。Tami gaduh ngabur ayot we. Sayana. Kopi di jang aduh ni kopi na kopi we di mata. Ah di kampung mah geuningan. Bako itu bako. Bako bako Sumedang anu. Bako Sumedang teh. Beli bareng. Mangga laleut tenang kopi. Di kampung mah da geuning. Wako. Sayana we. Kang Dadang kapunten. Ieu punten abdi ti Prabu Nyus ngawage waktos ka Abah atuh reng-rengan. Anu nuju tatahar ke wengi panginten jadi kawa ge waktosna ieu Pak. Nah, ena urang naros ka ieu ka pemuda harapan pemudi ieu. Sareng saha wasta teh? Wasta komplit mah Anwar Suherman. Anwar Suherman. Lani mah Hawai singkat tau. Sareng ieu hiji deui. Nami komplit Muhammad Cipa. Muhammad Cipa. Muhammad Cipa. Tah, ieu kan menarik, Bah. Nuhun. Dina jaman kiwari teh kan seueur pisan para nonoman Sunda lah khususna anu ninggalkeun seni-seni tradisi. Langkung seueur anu kanum seni modern. Saur pamarentah, saur pejabat mah saurna teh cenah generasi Sunda teh meninggalkan seni-seni tradisi. Tapi kan aya para nonoman. Sabaraha seueur Abah gaduh murid nonoman, Bah? Nya di etang-etang ku Abah dugi ka Wangkid ayeuna teh hampir 10 setelan Kang. 10 setelan. 10 setelan. Berarti 20 jami. 20 jami. Kumbal ka kota anu di Baranung. Oh, di Baranung mana mah kadang pamé diperiwikeun ku Abah, kadang sarah ruping gitu. Kirang personil di dieu misalnya ditelepon di Baranung teh kurunyung da lengkap ka dieu. Jadi murid Abah teh sanes orang Rancak Kalongku. Sanes. Sukabumi, Garut. Sukabumi, Garut, Bandung mah wah nyayeut kitu teh. Alhamdulillah. Nah, cik orang taros ya ka para nonoman. Naha memilih karena seni hormatan Tarawangsa de karena seni-seni modern K-pop misalkan. Cobi supados aya inspirasi kanggo nonoman ataupun pemuda-pemuda yang lainnya sugan jeung sugan katarik atina tiasa nutur. Cobi cik saya Mang Awai cik. Naha Mang Awai lebih tertarik karena seni tradisi iya. Sekediknya ieu mah da musik-musik modern ge kitu nya. Geuning hayang payu sa teh dihijikeun. Thank you.
Thank you.